أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته آمين يا رب العالمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu kitab Ki Musannif ngawitan kana kitabna ku bismillah nu jadi sababna eta aya 3 sapertos biasa. Kahijina nyaeta iktidaan bil Qur'anil azim, turut tumut kana Al-Qur'an anu agung. Margi Al-Qur'an oge sadayana dimimitian ku basmalah. Sadayana surat dina Al-Qur'an dimimitian ku basmalah kecuali surat Al-Baro'ah atanapi surat At-Taubah teh. Terus anu kaduana nyaeta nyumponan kana hadis bismillah, anu mana hadisna nyaeta kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta au ajram au abdar ayana kisul barkah. Sakur-sakur perkara anu kaitung alus ku syara ceuk sara tapi lamun teu dimimitian ku basmalah maka eta kurang barokah. Jika mana jika lamun orang rek dahar teu maca basmalah kurang barokah. Urang rek nginum teu maca basmalah kurang barkah. Matak saha-saha jalma aya keterangan nguningakeun saha-saha jalma anu nginum 3 kali bari maca basmalah sareng hamdalahna 3 kali. Kayenta 3 regotan samemeh regotan pertama maca basmalah santos terus ngaregot santos ngaregot baca hamdalah 3 kali gitu regot deui samemeh ngaregot anu kadua basmalah deui santos ngaregot anu kadua hamdalah deui 3 kali gitu. Maka salila eta cai aya dina dirina maka Allah moal ngersakeun gitu. Allah bakal ngaraksa ka eta jelema kana ngalaksanakeun pamaksiatan. Eta salah sahiji fadilah dina basmalah. Terus anu katiluna nyaeta musannif ngawitan kitabna basmalah nyaeta turut tumut ka ulama-ulama anu ti parayun, ka ulama-ulama salaf anu ti parayun. Margi naon margi ulama-ulama salaf anu ti parayun sok ngamalkeun teh amalan-amalan teh sok ku basmalah wae. Bismillahirrahmanirrahim. Manana bismillahi ngawitan abdi kana ieu kitab kalayan nyebat jenengan Allah anu kasipatan ku sifat Rahman. Anu mana sifat Rahman teh nyaeta Allah anu maparin nikmat ka makhlukna di dunia jeung di akhirat. Nikmatna nikmat anu gede. Kitu nu dimaksud nikmat gede ieu teh lain nikmatna anu gede tapi anu nyekelna atanapi anu meunangna kana eta nikmat cobaan. Nikmat mah ngan hiji ngan dibagikeun ka kabehan gitu. Mata kari di dunia mah kanikmatan teh gitu boro-boro gitu, moro kana nikmat teh sadayana oge gitu. Isuk dipikeun ka isuk deui memelaan naon atuh eta teh memelaan hayang nikmat hirup gitu, hayang meunang kanikmatan. Terus Allah anu kasipatan ku sifat Rahim. Naon Rahim teh nyaeta Allah anu maparinan nikmat anu leutik di akhirat unggul. Lain nikmat anu leutik tapi anu meunangkeun kana nikmatna saeutik. Kayenta anu meunangkeun nikmat ti Allah dina sifat Rahimna Gusti Allah mangan saukur jalma-jalma anu salamet engke di yaumil akhir gitu. Jalma-jalma muslim, jalma-jalma mukmin hungkul gitu. Nu dimaksud muslim mukmin di dieu teh lain salila hirupna jadi muslim mukmin, tapi pas maotna anu mawa iman Islam tah kitu. Da kaya yang da pada buktina sok sanajan ibadahna 1000 tahun, puasana 1000 tahun, maot teu mawa iman Islam lapur kabeh. Naudzubillahi min dzalik. Tapi sok sanaos lamun misalna saumur hirupna kafir, ya itu kafir ya. Saumur hirupna kafir misalnya teh ari pas maut macakeun 2 kalimat syahadat maka bakal ka surga gitu. Kafir
Kumacana lamun misalnya jalma mukmin tukang doraka, dan jalma mukmin jalma muslim tukang doraka dina nalika maut mawa iman Islam engke tungtungna bakal asup ka surga. Nan tetep ari loba kokotor mah kudu digodog heula, kudu dibersihan heula kitu, kudu dibersihan heula ari loba kokotor mah. Lajeng alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillah ari sagala jenis puji anu opat eta tetep kagungan Allah. Puji qadim alal qadim, puji qadim alal puji hadis alal qadim, puji hadis alal qadim, puji qadim alal hadis, puji hadis alal hadis. Muji Allah kana zatna, muji makhluk ka Gusti Allah, muji Allah ka makhlukna oge, puji makhluk ka makhlukna deui eta sadayana puji teh kagungan Allah. Allah anu rabbil alamina, Allah anu mangeranan kana sakabeh alam. Wassalatu sareng de kahormatan wassalatu jeung ari kahormatan wassalamu sareng kasalamatan eta ala sayidina Muhammadin muga tetep ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad. Shalawat sareng salamna mugia dicurah limpahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ala alihi sareng kapirang-pirang keluargana Kanjeng Nabi anu mana keluargana Kanjeng Nabi teh nyaeta anu khususna mah ti Bani Hasyim sareng Bani Muthalib bari anu iman. Kitu ari nu teu iman mah anu teu iman mah samodel naon anu teu iman mah eta teu jadi keluarga Nabi. Seperti mana? Seperti Abu Jahal, Abu Lahab, da eta sanes henteu kalebetkeun keluarga Nabi gitu. Tapi kalebetkeun keluarga Nabi teh ngan saukur dina darahna hunggul gitu. Anapun lamun misalnya urang ngadua jang keluarga Kanjeng Nabi eta mah teu kasebutkeun gitu. Teu kasebutkeun. Terus ari saur Syekh Nawawi ari saur Imam Nawawi mah nyaeta Ali teh keluarga teh dina maqam doa mah nyaeta jalma muslim mukmin sok sanajan tukang doraka. Jadi lamun misalnya orang maca shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad eta teh kaya orang maca shalawat yang urang sorangan. Tungtungna aya Ali di dinya teh. Wa ashabihi jeung kapirang-pirang sahabatna Kanjeng Nabi ajmaina tegasna masa kabehna gitu. Pirang-pirang sahabat Kanjeng Nabi anu mana jumlahna sahabat Kanjeng Nabi teh saya saberiji? Jumlahna sahabat Kanjeng Nabi aya 124.000 sahabat sami sareng Nabi. 124.000 sahabat Nabi tah kitu. Eta sahabat Kanjeng Nabi. Naon cenah ari sahabat teh nyaeta saha-saha jalma anu pendak sareng Kanjeng Nabi bari ngimankeun ka Kanjeng Nabi. Kitu. Sok sanajan jalma buta, sok sanajan jalma lolong, sok sanajan budak leutik kitu. Lamun misalna teu iman mah teu jadi sahabat Nabi. Abu Jahal, Abu Lahab eta paman Kanjeng Nabi unggal poe, bahkan meureunan unggal usik meureunan pendak sareng Kanjeng Nabi tapi teu jadi sahabat Nabi margi naon teu iman ka Kanjeng Nabi. Awaluma yajibu ala kulli muslimin i'tiqadu makna syahadataini wa tasmimu qalbihi alaihi wa kawitan perkara anu wajib ka sakabeh jalma muslim teh nyaeta nekadkeun makna dua kalimat syahadat. Kitu. Dua kalimat syahadat. Wa tasmimu qalbihi sareng deui kudu mastikeun dina hatena alaihi kana syahadatain. Naon cenah makna syahadat teh wa makna asyhadu alla ilaha illallah jeung ari makna lapad asyhadu alla ilaha illallah teh nyaeta a'lamu wa a'taqidu biqalbi wa ubayyinu li ghairi. Nganyahokeun abdi, nekadkeun abdi kalawan hate abdi. Kitu. Ditekadkeun dina hate sareng deui dipertelakeun kasalian ti abdi. Kitu. Mertelakeun naon Allah ma'buda bihakim fil wujudi illallah. Saestuna teu aya di pangeran an wajib diibadahan kalawan hak fil wujudi dina ayana illallah anggur Allah. Jadi intina makna asyhadu alla ilaha illallah teh nyata dina hate ditekadkeun yen teu aya di pangeran an wajib diibadahan angin Gusti Allah. Oge mertelakeun nyarioskeun kanu lain yen sanyana Allah hungkul anu wajib diibadahan mah kitu.
kumaha lamun misalnya jelema teu narima rek narima rek teu teu naon kitu. Orang mah ngan saukur nyampaikeun hunggul. Teu kudu lamun misalnya jelema teu narima diteungeul misalnya teh entong. Paehan gitu entong. La ikraha fiddin. Teu aya paksaan dina agama, ade teh aya paksaan dina agama. Wa annahu waniyun amma siwahu muftakirun ilaihi kullu ma adahu. Wa annahu sareng saestuna Allah ghaniyun eta teh anu maha sugih. Allah mah anu maha sugih dina sagala rupa, amma saking dina perkara siwahu anu salianti Allah. Allah mah maha sugih, maha beunghar Allah. Tak lamun misalna urang minta geus ka Gusti Allah gitu. Bah jaluk ka manusia. Oh pancena syariat, cenah eta mah syariat tapi ulah nepikeun ka ngahinakeun kana diri urang. Gitu. Ulah nepikeun ka jajaluk mah. Gitu, jajaluk mah ulah. Jajaluk na ka Allah we. Gusti abdi teu loba hutang. Bere duit atuh Gusti. Gitu teh dah teu naon. Gitu. Orang minta duit. Orang minta dunia, orang minta sesuatu nya kudu kanu leuwih gitu, leuwih ti sasaha. Leuwih ti sasaha. Seperti kieu lamun misalnya orang minta duit ka jelema heg eta jelema teh duitna teh pas-pasan atuh moal dibere gitu. Terus muftakirun ilaihi kullama adahu sareng di Allah teh anu dipikabutuh ku sakabeh perkara anu salianti Allah. Sakabehna oge Allah bakal sakabehna oge ka Allah bakal butuh. Kabeh rek muslim mukmin kafir jin manusia hayawan kabeh ge butuh ka Gusti Allah. Kabeh ge butuh ka Gusti Allah. Ngan aya anu sadar jeung aya nu teu sadar gitu. Aya nu sadar jeung aya nu teu sadar. Ira sadarna kalau sudah ira atuh cenah kita sadarna teh eta teh jiga dina lagu. Kalau sudah tiada baru terasa tah eta sadarna teh eta. Dina nalika urang geus eueuh geus maot urang sadar yen urang teh butuh pisan ka Allah. Gitu. Allah teh anu mutasifun bikulli kamalin anu kapersipatan ku sifat-sifat kasampurnaan munazzahun anu dibersihkeun bersih Allah an kulli nafsin dina pirang-pirang tina saban-saban kakurangan moal aya kakurangan ti Allah teu cara diurang ya urang mah aya kakurangan loba malahan kakurangan Allah mah moal aya kakurangan sok sanajan saeutik moal aya kakurangan. Tak lamun misalnya nyebutkeun Allah mah teu adil. Berarti lamun urang nyebutkeun Allah teu adil, urang geus nyangka yen Allah teh boga kakurang. Gitu. Lamun urang geus nyangka kitu atuh murtad. Gitu. Nyebutkeun Allah teu adil atuh murtad. Teu percaya meureunna. Teu percaya kana bersihna Allah tina pirang-pirang kakurang. Waktu udah cenah banyak cenah ari batur cenah pagaweana teh moe tongong moe korong misalna duitna loba orang ari urang ngedek-dek diisuk nepikeun ka sore misalna teh neangan duit ari memenangan henteu cenah misalna gitu. Eta teh adilna Allah gitu, keadilan Allah. Cantang tuh urang dibere kos manehna urang bisa syukur gitu. Margi naon margi syukur ilmu syukur leuwih hese tibatan ilmu sobar gitu. Ilmu sobar masih kusabab sobar mah cicing alhamdulillah gitu. Sobar tawakal gitu, tawakal cukup we alhamdulillah. Tapi dina syukur hese syukur mah contohna kumaha dina nalika urang boga keur teu boga duit gitu heg misalna teh pas ningali beas teh aya jang sahuapeun deui urang sok sobar geun
sobar we urang jieun bubur gitu minta we ka Gusti Allah sobar ka Gusti Allah gitu tapi lamun dina bab syukur hese eta teh gaduit 1 juta beulikeun itu ieu poho kana sedekah nah gitu poho kana sedekah bab syukur leuwih hese tibatan bab sobar sahabat Nabi oge pan aya anu kitu teh saha Sa'labah teh sobar mah gampang Sa'labah samaneh keur pakirna daek ka masjid pokona mah getol gitu getol ke majelis taklim getol tapi pas dibere harta anu loba teu bisa syukurna nepikeun ka zakat oge teu ngaluarkeun Sa'labah alhamdulillah nya dah kitu eta teh naon teh namina teh bab syukur mah leuwih hese tibatan bab sabar terus deui Allah teh mana deui sareng deui Allah teh sepi atanapi Allah teh bersih wa ma khutira bil bali sareng deui Allah teh dibersihkeun anu maha bersih tina pirang-pirang kareteg tina pirang-pirang perkara anu dikereteg dina hate gitu panari urang masuk aya kereteg hate Allah mah eueuh teu aya Allah mah bersih orang makin gitu nya sumuhun pelan muhun nya dina hate simpen beda belenggu sia gitu nya ih cenah pinter murang kali teh sia teh pirage budak sakitu geus bangga kitu kereteg dina hate Allah mah bersih mah aya anu kitu beda jeung bangsa beda jeung makhluk Allah teh lam yatahid sahibatan Allah mah teu butuh kana rencang gitu Allah teu butuh ka rencang teu cara urang mah butuh ka rencang ya orang butuh ka rencang sok sanajan urang tukang cicing sok sanajan cicing we di mah tara ka mana-mana tapi orang butuh kana rencang butuh kanu rencangan teh kitu kanu ngarencangan teh intina butuh ka sesama butuh kanu lain teh butuh urang mah teu cara Allah hari Allah teh butuh tah gitu Allah mah henteu butuh jeung ka rencangan terus walada Allah mah henteu anakan henteu teu cara urang mah anakan Allah mah henteu mun Allah anakan bahaya non bahaya urang oge sok nyaah ka anak dateng ke teh lamun Allah anakan gaduh putra atuh meuredan Allah leuwih nyaah ka putra atuh batan ka urang gitu urang oge ninganan gua milik saeutik samemeh ka batur teh pan ka budak heula gitu oke lamun Allah boga putra atuh kitu moal jauh ya dak Allah mah moal gaduh putra teu aya teu gaduh putra wala yumasilu sareng deui Allah mah henteu moal aya sareng deui ka Allah mah moal aya anu nyaruaan Allah moal aya hiji makhluk oge anu nyaruaan ka Allah dina naonna fi dzatihi dina zatna zat Allah moal aya anu nyaruaan gitu supaya nyebut kitu nya Allah teh cahaya sanes cahaya Allah mah gitu zat Allah mah sanes cahaya eta mah cahaya anu didamel we ku Gusti Allah paneta cenah Nabi Musa alaihissalam naik ka gunung Tursina rek pendak sareng Allah cenah eta teh cenah Nabi Musa teh cenah ningali kana cahaya nepikeun ka pingsana kitu nepikeun ka pingsana eta mah lain Allah ngadamel cahaya ditinggalikeun ka Nabi Musa cahaya eta anu mana cahaya eta teh lamun cara dina sinarna melebihi kapasitas anu bisa mampu ditinggali ku manusia biasa gitu ku panon manusia biasa jika kumaha telah kieu urang ningali kana matahari di kajauhan bisa coba dideketkeun ruksak panon urang soalna urang teu mata urang teu mampu nampung kana cahaya anu aya dina matahari tongkeun matahari cahaya belit HP oge dideketkeun kan kunyai langsung gitu tah eta ge sami bukan Allah cahaya kade
wasifatihi sareng dina pirang-pirang sifat Allah wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawadisi anu 20 teh eta moal aya jalma anu nyaruaan ari eta cenah Allah kasifatan ku sifat ilmu Allah kasifatan ku sifat ilmu anu maha uninga anu maha ningali beda ningalina Allah jeung ningali urang gitu ningali Allah mah beda Allah ningali kasakabeh makhluk gitu kasakabeh makhluk Allah bisa ningali tapi orang mah teu bisa ningali kana sakabeh ulahkeun kana sakabeh makhluk bahkan misalna jarak tempuh panon urang misalna ngan saukur ti dieu ieu mah nu badag ningali anu perkara anu badag misalna ti dieu dugikeun ka misalna teh ka Purwakarta gunung deh misalna gunung ti dieu nepikeun ka Purwakarta kan saukur sakieu tuh da panon urang teu bisa ningali tuh gunung Merapi teu bisa terus kanu leutik urang mah teu bisa ningali ulahkeun jelema anu aya di gunung gede kitu ulahkeun jelema anu aya di gunung gede urang teu bisa ningali kumaha sih bentukna virus corona teh kumaha sih bentukna virus anu virus flu teh gitu pilek urang teu bisa Allah mah bisa ningali beda ningal Allah jeung ningal urang terus wa falihi dina pirang padamelana Allah ge moal aya ahadan di dia ge wa falihi ahadan sareng di moal aya bisa anu nyarupaan ka Gusti Allah teh dina padamelanana ahadan hiji jalma oge hiji perkara oge moal aya wa ma asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wallahu a'lam bissawab.